Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Rampes. Tepangkeun nama abdi Mega Rosella. Abdi sareng rerencangan abdi bade mempresentasikan panumbu catur. Kenalkeun heula nami rerencangan abdi Adriana Bunga, Leni Febrianti, Saturi Aji, Sarul. panumbu catur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Langkung dipayun urang sanggakeun puji sareng syukur ka Gusti Anu Maha Suci anu parantos maparin rupining kani mantan kago urang sadaya. Hatur nuhun ka saderet MC anu parantos maparin kasempatan kasim kuring kanggo janten panumbu catur dina ieu kesempatan wilujeng sumping ku para pamilu ieu acara diskusi nu mata kataji. Kantenan pisan atuh. Galumangsun na oge di gedung anu sakieu saena nyaeta gedung SMA N 1 Cipeundeuy. Ieu acara diskusi teh kasang tukangna lantaran ayana rasa prihatin urang kanu ku kitu ieu tujuanna tina ieu diskusi teh nyaeta biantara struktur biantara. Supados ieu acara diskusi teh langkung wegar parantos carik sasarengan urang di dieu salasa wios-wios ahli dina bidang biantara nyaeta Ibu Leni sareng Ibu Mega atau Ibu Leni gumular di kantos mancendama di Minangka dina Ninten ieu aranjeunna tos natarkeun materi nu bade slipedar nyarita supados ieu acara lumangsung kalayar lancar sim kuring. Sarura baris-baris nuntun ieu acara dugi kalangkungan dina ieu diskusi linggar pangjejer dihaturan kanggo midar nanaon dina barisan aliligikun si Lani Ninut Wungku dina sesi tanya jawab di pasilian kasampean 2 jirengan waktosna salami menit tasongtosna supada Ibu Miwa pangjejer ngadungikeun padaran dana tataran kanggo pangjejer anu kahiji. Ibu Leni kago ngadungikeun padaranana. pangjejer hiji. Hatur nuhun tadi anu tos dipangaturkeun ku saderek panumbu catur. Ayeuna simkuring baris medar biantara lantaran teh nyarita di hareupeun balarea. Kalawan sina luyu jeung tujuan nu rek ditepikeun diantara ge layu jeung kapentingan acara nu ngahadiran jeung kalungguhan nu biantara sorangan. Panjejer 2. Hatur nuhun saderek panumbu catur upati Ibu Leni tos mendar perkawis pengertian biantara atuh ayeuna simkuring bade mendar anu sanes deui. Namun ngayakene nu patalina sareng pedar-pedaran nu tadi nu bade didugikeun ayeuna nyaeta struktur biantara. Biantara teh boga struktur nu geulis ilahar. Nyaeta diwangun ku bagian bubuka jeung eusi panutup. Luar biasa, aduh janten kagagas pisan upami nguping pedaran ti Ibu Mega teh. Cobi upami urang tiasa dugi ka kengeng presentasi anu sakitu luhurna. Mugi-mugi tina pedaran tadi urang tiasa ngopuyakeun sangka ngahontol prestasi anu luhur oge biuh penasaran keneh kana pedaran anu tos didugikeun hatur kanggo para pamilon sadaya kanggo ngajengkeun putarosan. Dina jiran kahiji urang pasihan lolongelan kanggo nami sareng ti mana asalna sateu acan naros lajeng patorosanana kedah singkat tur mundel mangga. Assalamualaikum simkuring satori di SMA 1 Cipeundeuy bade tumaros ka kesana pangjejer Ibu Leni nu bade ditaroskeun teh nyaeta naon we langkah-langkah nyusun teks biantara. Hatur nuhun ka saderek satori ti SMA Cipeundeuy patarosnana tos dicatet mangga kanggo nu bade naros salajengna hasal langsung aya ketan mikrofon anu tos disayangikeun. Sampurasun nepungkeun simkuring wastapun Sahrul ti SMA 1 Cipeundeuy. Hatur nuhun.
Hatur nuhun ka saderek sahrul patarosnana tos dicatat eusi baris diwaler ku ibu Mega nya kumaha galanjengna bade aya nu naros deui pamita aya urang sami-sami dangukeun warungan ti Ibu Leni sareng ti Ibu Mega rupina anu kahiji urang sanggakeun ti Ibu Leni kanggo kalangger patarosan ti saderek satori. Pataros saderek satori teh saya pisan janten kieu numutkeun simkuring perburis anu ditaroskeun teh salaresna langkah-langkah nyusun teks biantara teh aya 4 nyaeta kahiji jejerna aktual, kadua rangkayana tetep, katilu eusina mundel, kaopat basana hade. Tah geuning tos jentra ayeuna mah patarisan ti saderek satori teh rupina ngawantian urang sadayana urang oge janten terang sabada ngadangukeun walarenana ti Ibu Leni ayeuna kago walarian dina patarosan kadua ti saderek sahrul bade diwaler ku Ibu Mega. Sumuhun ieu oge patarosan anu sae pisan mengrada benten diantoskeunana. Cobi urang waler ku simkuring geura. Sangka nepikeun biantara hade jeung tartib aya sawatara hal anu kudu diperhatikeun nyaeta aya 5. Kahiji sora artikulasi, kadua lentang intonasi, katilu wirahma, kaopat nada, kalima pasemun ekspresi atau minau. Rupina waleran ti teu itu naurea oge tos ngawakilan rasa kapanasan hatur nuhun pisan ka Ibu Leni sareng Ibu Mega parantos babagi ilmu sareng pangalamana dina acara diskusi dinten ieu. Panuhun oge kasanggakeun ka para hadirin sadaya utamana kanggo partisipasi nu aktif salami lumangsuna ieu diskusi. Sampai sini. Alhamdulillahirobbil alamin urang sami-sami parantos ngadangukeun pedaran anu mantak ngahudang rasa sumanget sareng percaya diri. Mugina ieu diskusi teh janten salah sawios jalan supados wawasan urang langkung jembar. Neda dihampunten bilih aya anu kirang merenah kana mana. Awi limit terminang lesang sakitu anu kapihatur urang pungkas wae ieu diskusi mangga nyanggakeun deui ka panata acara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.